Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akhadhathumus shayhatu bilhaqqi faja'alnahum فَبُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به نستشفي من كل داء ونوره دليل لقلوبنا حين جهلنا وعيراتنا فيا ربنا متعنا بسر حروفه ونور به قلوبنا وسمعنا ومقلتنا. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذت maka nyiksa hum kaitu kaum Nabi Hud naon aswaihatu guluduk naon asoihatu guludu. Sok usian kosong meraju, meraju usian kosong. Sok maju. Naon asoihatu guluduk bilhaqi kalawan hak faja'alna tului ngajadikeun kami Allah hum kaitu kaum Hud gusaan karena seperti jajadian anu garing
Buzaan kana saperti jajadian anu garing. Pabu'dan maka jauh kacida. Lilqaumi zalimina pikeun kaum-kaum anu zarolim kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'abadat maka niksa hum kaitu kaum Nabi Hud naon nasihatku burung bilhaqi kalawanha. Faja'alna tuan kerenikin kami Allah hum kaitu kaum Nabi Hud usahaan kata seperti kejadian menggari. Fa'abadat maka jauh kacida ila kaum yang zalimina pikun kaum-kaum yang zalimina. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akhadat maka niksa umka kaum Nabi Hud naon afaymatul budul. Soihatul azabi tegesna guluduk siksaan. Walhalaki jeng karuksakan. Kainatan barina anu tetep. Bilhaqi kalawan hak. Pamatu tului parai. Fajaralna dunia dikendaki Allah. Kelah. Pamatu tului parai itu kaum Nabi Hud. Fajaralna dunia dikendaki Allah. Buka kaum Nabi Hud. Usahaan karena seperti kejadian. Wahua jengari tugusaan nabatu yabasin yabisin eta jajadian anu garing. Ae tegesna soyarna ngajadikeun kami Allahum ka itu kaum Nabi Hud. Mislahu kalawan saperti pantarna itu nabat pilyab bisi dinagaringna. Fabudan mangka jauh kacida. Minar rahmati tinar rahmat Allah. Terjemah Surat Al-Mu'minun ayat 41. Tului ditibakeun tului ditibakeun siksaan ka maranehna. Tuluy ditibakeun siksaan kamaranehna kalawan hak. Jeung kami ngajadikeun kamaranehna jadi runtah. Nya kabinasaan pikeun jalma-jalma. Nya kabinasaan pikeun jalma-jalma anu darolim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca surah.
Bismillahirrahmanirrahim. Terjemah Al-Quran Surah Al-Mu'minun ayat nomor 41. Tului ditimbangkan siksaan kamaranehna kalawan hak tim kami ngajadikan kamaranehna dari runtah. Ya kami nasaat bikin jalma-jalma adun darwali. Bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah, dauhan Allah dina surat Al-Mu'minun ayat 41. Mangrupakeun jawaban ijabah tina doa Nabi Hud alaihi salam nu dipanjatkeun ka Allah. Qala rabbi surni bima kazzabun. Nabi Hud ngadawuh, ya Allah, mugi Gusti nulungan ka abdi bima kazzabun kana perkara anu kaum-kaum ngabarohongkeun. Liyusbihunna nadimin, sing nepikeun kajadi naralangsa dirina. Dakwah Nabi Hud, ajakan Nabi Hud, pengakuan karasulan Nabi Hud nu disampaikan ka umatna, menurut sebagian umatna disebutna kaum Ad, tapi menurut sebagian deui umat Nabi Hud teh sok disebut kaum Samud. Tapi cek sawarehna deui mah kaum Samud teh eta teh umat Nabi Soleh alaihi salam anu ayeuna sok disebut Madain Samud atawa disebut Madain Soleh, nu dianggap sebagai tempat bersejarah peninggalan purbakala anu tepatna aya di sebelah barat kota Madinah kurang leuwih 300 km. Dijadikeun tempat wisata Madain Samud. Tapi menurut sebagian umat Nabi Hud teh dinamian kaum Ad. Ari kaum Ad teh jalma-jalma anu cicing di hiji daerah nu dingaranan ku daerah Al-Ahqab. Ari Al-Ahqab teh hiji tempat sebelah timur di kota Yaman, sebelah timur deket daerah Hadramaut Yaman. Jadi kawetan kurang leuwih sababaraha kilo ti Hadramaut, tepatna negarana negara Yaman. Tah didinya aya hiji daerah nu dingaranan daerah Al-Ahqaf. Eta Al-Ahqaf hiji tempat anu penuh peristiwa penolakan kaum-kaum Ad kana ajakan Nabi Hud, sehingga Nabi ngaduakeun ka Allah eta umatna dipaparin siksa anu kacidana langsana akibat kazaliman panolakan tina ajakan Nabi na. Sabada Nabi Hud ngadua, Allah ngadawukeun ngisahkeun dina ieu ayat
fa akhadat humus shaihat. Allah nyiksa ka itu umat Nabi Hud kaum Ad. Kumang rupakeun siksaan anu kacida. As-shaihatu ulama ahli tafsir ngajelaskeun hiji sora atawa guludug ngan guludugna lain guludug rahmat tapi guludugna guludug azab. Sabab guludug teh aya guludug rahmat kadituna sok timbul hujan. Hujana disebut hujan rahmat. Kunaon guludug bet sok disada. Muncek urang mah petir guludug teh. Petir ngaborela disada dina waktu keur hujan. Tah eta teh dina sawarehna riwayat menurut ulama ahli tafsir eta teh batu petir nu dibabetkeun kana tonggong iprit nepikeun ka iprit bolong tonggongna ngabeledak tarik sorakna. Baheula dina jaman Nabi Idris alaihi salam si iprit sok noong lauhil mahpud neangan kajadian anu bakal nyorang nempok catatan lauhil mahpud. Kapendakeun ku malaikat dibabet ku petir numawi ketika aya petir ngaguludug sok maraca subhanallah atawa ya wali atawa subhanallah karena eta mah petirna petir rahmat kapanggih na iprit anu noong kana lauhil mahfud. Tah di dieu mah dibahasakeun shaihatul azab sora guludug anu mangrupakeun azab menurut para ahli tafsir di antawisna Ibnu Katsir nyaurkeun lain ngan saukur sora guludug tapi azab sora anu tarik sora malaikat Jibril nu dikaluarkeun ka bumi ka umat Nabi Hud dibarengan ku angin anu kacida badagna jeung angin anu kacida tirisna. Jadi rek nyieun senjata teh gampang. Allah ngutus tentarana mangrupakeun angin. Allah ngutus tentarana nu mangrupakeun sora. Allah ngutus tentarana nu pangrupakeun cuaca anu tiis sehingga jelema katorekan celina bararucat teu bisa ngadenge awakna palid kaapungkeun ku angin dirina tiris lantaran nandangan angin anu kacida badagna. Mun jaman ayeuna mah meureun nya rek pian senjata teh teu kudu ku besi ku sora we nu tarik tunda kana ceurina sigana paeh eta jelema lamun make sora anu tarik. Nah, di dieu shaihatul azab sora anu tarik dibarengan ku angin anu badag cuaca anu tiris matak ngadegdeg awak ditibakeun ku Allah ka kaum-kaum Nabi Hud tegasna kaum Ad wal halak kainah ieu teh lain ngan saukur shaihatul azab tapi shaihatul halak sora kacilakaan. Jalma anu teu iman, jalma anu zalim, jalma nu ngabohongkeun kana ajakan Nabi Hud dina waktu ngadenge kana ieu sora geus teu dibere ampun. Koceak ngajararit teu saladar pamatu tuluy pararae ngagoler eta jalma. Faja'alnahum gusaan
sabada jelma eta pararaeh naha angin teh eureun atawa teu teu. Tuluy angin teh niup kalawan tarik. Tuluy sora kaluar. Tuluy tiris anu menggigil karasa matu ja'alnahum gusaan. Allah ngajadikeun ka umat Nabi Hud alaihi salam gusaan kana sapertikeun tatangkalan tumbuhan anu garing, sampah ceuk urang mah gusaan teh. Lamun aya banjir, sampah teh timimiti plastik, tuluyna teh kaleng, tuluyna teh kai, sagala rupa ning sampah kabawa palid. Tah iogenan kabawa palid. Jelema nu geus pararaeh, jelema nu geus halalancur katebak angin jeung katebak sora anu kacida tarikna ku Allah dibikeun ka kaum-kaum Nabi Nuh, buktina kaum Ad, karena Nabi Nuh ngadua la yusbihunna nadimin, sing nepikeun ka nalangsa. Eta jalma-jalma naralangsa hanjakal teu narima kana ajakan Nabi Hud, hanjakal teu narima kana ajaran Nabi Hud, hanjakal teu ngabenerkeun kana ajaran Nabi Hud. Geuning anu dipenta ku jalma-jalma nu darolim karena hayang bukti bahwa Nabi Hud alaihi salam mangrupakeun seorang nabi, diwujudkeun melalui doa Nabi Hud alaihi salam. Jalma dibinasakeun, jalma dihinakeun, diabadikeun dina Al-Qur'an sapertikeun sampah. Betapa hinana sampah. Sampah tina pangpalidan geus eueuh nu ngara. Urut rinso, urut sabun, urut odol, urut sikat huntu, campur geus eueuh anu ngara. Tah kitu kaayaan jalma-jalma anu darolim. Ku Allah dihinakeun, ku Allah dilenyapkeun ti muka bumi. Nepi ka eueuh ralatanana. Fabudan minar rahmat, maka jalma-jalma anu darolim jauh tina rahmat Allah. Numawi ku ahli sejarawan, ieu kaum Ad kalebetkeun kana bangsa Arab ba'idah. Naon ari bangsa Arab ba'idah? Bangsa Arab ba'idah teh bangsa Arab anu jauh, lenyap di muka bumi, eueuh turunanana. Jadi Arab teh terhimpun dina tilu golongan besar. Aya Arab ba'idah, aya Arab musta'ribah. Kitu tah ieu mah kaasupkeun kana Arab ba'idah anu jauh, nu dilenyapkeun ku Allah di muka bumi. Kunaon dilenyapkeun? Karena zalim, karena kufur, karena nganggap Nabi Allah, nabi nu diutus sebagai utusan, ditugas ngajak risalah kanabian, ditugas nyampaikeun ajaran katauhidan, dibohongkeun, didolim, dikupuran, maka siksaan bu'dan anir rahmat. Eta teh jauh tina rahmat Allah, dibuktikeun ajilan di dunia. Eta jalma-jalma lenyap di muka bumi, eueuh turunanana, eueuh bangsana, eueuh sukuna nu aya tinggal ngaran kaum Ad. Lantaran binasa jalma-jalma, dikenang ku umat, dikenang ku manusia sebagai bentuk jalma-jalma anu zalim, lain jalma-jalma anu ariman. Jauh tina rahmat Allah, boro-boro diberekan nikmatan, boro-boro diberekan segera, nu pasti malenyap,
nalangsa sakumaha doana Nabi Hud alaihi salam. Berarti atuh ketika umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngabohongkeun kana ajaranana, ngabohongkeun kana ajakanana dina waktu diajak ku Kanjeng Rasul baheula tapi zalim tapi kupur, teu menutup kemungkinan eta teh bisa terjadi ka umat Kanjeng Rasul. Ieu ayat mangrupakeun hiji peringatan pikeun urang betapa rugina jadi jalma anu zalim, betapa hinana jadi jalma anu zalim. Hina ku dirina, dihinakeun ku umat manusia. Ieu teh peringatan jang urang sangkan jauhi perbuatan zalim, dekati perbuatan baik. Lantaran perbuatan dolim lain ngan saukur tiba hina ka dirina, tapi hina ka orang-orang sekitar, dihinakeun ku orang-orang sekitar, bahkan mungkin jadi kisah anu diabadikeun melalui lisan-lisan jalma-jalma, tina lisan nepi kana lisan deui, sampai terkenal kadolimanana. Naudzubillahi min dzalik. Sajaba bentuk penghinaan anu kacida hinana, oge bentuk peringatan. Maka ieu ayat nuduhkeun ka urang sing jadi jalma anu bagja, kabagjaan aya dina kaimanan. Kaimanan narima ngabenerkeun kana ajaran Rasul, teu bisa dipigawe sakabehna, tong ditinggalkeun sakabehna, tapi lakukeun sawarehna sakamampuan, sangkan jauh tina kadoliman, sangkan jauh tina ieu ayat sebagai bentuk peringatan jeung penghinaan, tapi justru aflahal mukminun, kembali ku Allah diangkat sebagai jalma-jalma anu bararagja, buktina jalma anu arariman nu ngabuktikeun kaimananana melalui kaislamanana. Shadaqallahul azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa akhadhathumus shayhatu bil haqqi faja'alnahum gutha'a fa bu'adan lil qaumin dhalimin. Kalamun qadimun la sima'u tanazaham qawli wa fi'li wa niyatin tabi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi najani wa sirri hurubihi wa nawir bihi qalbi wa sam'i wa muklati rabbin wana bimana tanah rabbi alina alladhi yafa'una rabbi fabina wa fabi Tawasan Nabi Ta'ani Atta